Butkeun cenah di Gunung Parabit aya harta anu kalintang pisanna gedena jeung ngapihargaeunana kacida pisan mahalna. Malah maharita para wargi anu mulia sarerea kataji jeung panasaran pada hayang beunghar ngan hayang hajajal tanaga jeung mili hayang nyusul ka Gunung Parabit pikeun ngabuktikeun hanya atawa henteu. Dina akhirna sakurnu aya di dinya rempugan jeung rek babarengan init ka Gunung Parabit. Nempuh heula batu anu ngajegir tea jeung hayang silih kana lebah-lebahna sangkan bisa diakalan pikeun nyokot eta harta atuh meni saheng jelema kabeh ngabudalkeun eusi hatena. Pada hayang kata ngarieun dirina wani jeung gede tanaga akhirna Pak RT Biantara. Para sadaya sadaya urang teh tetela geus ka gunturan madu ka urugan Menyan Putih. Amis kareueut lir gula batu karasana. Bungah nu taya papadana sabab aya ilapat nu katarima ku akirawit yen urang aya bagian kana beunghar. Asal bisa nyokot harta bana nu dikubur di handapeun batu gede. Da kugituna singsa anu miharep kana eta harta hayu urang gawe babarengan jeung urang, urang ngaguar pepeneman, urang ngagulingkeun batu gede atawa ngorowot di handapna. Pikeun nyokot eta harta ngan najan beurat jeung hese piraku ari digawe babarengan mah make jeung teu beunang. Da kulantaran kitu hayu urang babarengan rempung jukung babarengan sangkan hasil bisa dibagi rata. Kasakur anu migawe urang ngabagi rata hasilna. Kitu ceuk Pak RT meni raung pada nemalan nyebutkeun satuju. Sarta dina hatena masing-masing geus nganci karepan ngagedur yen bakal hasil sarta bakal jadi beunghar. Sanggeus beres badami kitu jalma-jalma bubar deui. Barali ka imahna masing-masing bari leumpang teh teu weleh recok ngaromong. Nyaritakeun elmu akirawit anu memang mata kelok sabab itukna ngandung hasiat anu nyata. Ari basari janjeung anak buah anak-anakna harita ngariung ditepas jeung akirawit rek ngabadamikeun pilampaheun. Bah, kumaha urang ayeuna ieu narek milu aube jeung nu loba atawa moal lantaran kitu teh. Tak kitu batur mah rek marilu ngarah harta nu aya di Gunung Parabit cenah. Ari urang kumaha bah? Ceuk Aruji nanyakeun ka bapana nu harita keur ngahuleng mikir. Ih. Ieu ge bapa teh keur mikir abah teh na kudu kumaha dena. Kudu milu jeung balarea atawa ulah. Ayeuna mah aya keneh aki urang ngaroskeun we ka aki. Cing kedah kumaha ari abdi ki? Basari jananya ka Aki Rawit. Nu rada bingungeun lantaran najan dina hatena ngancik niat jahat ge. Teu burung aya rasa tumarima kana boga imah. Sabab Aki Rawit geus kahutangan budi ku kulawarga Basarijan nu geus yakin hatena hade pisan ka manehna. Atuh ayeuna lamun ngajurungkeun Basarijan ka Gunung Parabit sarua jeung teu tumarima nu asih dipulang sengit sabab inget ka Gunung Parabit sarua jeung nyebakeun nyawa. Tapi rek ngahalangan teu wani deui sabab ku umum geus dibejakeun yen aya harta karun. Abah kitu jeung jang ngaluhi. Aki teh bingung rek nyaritakeun nanya ngidinana tawa ulah. Sabab nu saenyana mah pagawean kitu teh beurat. Da ayeuna harta banyak teh dijolotan nu katumbangan ku batu gede. Jadi mun hayang mi banyak ka eta barang kudu ngaluarkeun modal jeung tanaga gede keur ngalina sedengkeun pagawean kitu teh teu leupas dina bahaya jeung karugian kitu dah. Kagulanan kitu perkara ieu mah ngawelah masalahkeun ka Basarijan jeung Palaputra. Nah bade kumaha halus nama lah. Nah jangan reka ditu ge ulah sarerea ini masa urang meminang ka utusan keur ngabuktikeun nah kumaha ka aya di ditu kitu. Cek Aki Rawit manehna bisa pisan nyumputkeun niat jahatna teu kaciri-ciri teh ku batur. Jadi kitu kahartos pisan nu bomi kitu madu. Tapi kumaha eta teh nu sanyana leres lah ka saya harta karuna atawa henteu. Basarijan kawas nu hayang yakin bisi omongan Aki Rawit nyalahan. Hari perkara bener jeung teu nyama aki ge teu bisa nyangtukeun. Sabab aki mah sakajar-kajatangan didapat anu kudu dibejakeun ka balarea. Ngan lamun nilik kana kajadian-kajadian nu geus kalipat, beja nu diwikeun ka pamuntangan aki teh bener. Teraya nu nyalahan buktina sakunu menda dulung ka aki. Taya nu gagal jadi muga-muga we utusan ge ulah gagal. Itu dungunan pembeneman harta teh sing bener-bener ayahnya gininya tak gitu.
Oh, hanya ke menilai karena kejadian unggus-unggus masa na temuannya lah. Tapi tuduh teh. Sehingga nama yakin harta teh ayah serta bakal kami milik kurang dia. Mua pati-pati ayah latar gitu lah muntah ayah jeng milik na. Tapi nak kumah karep jang haruji. Abah Sari jananya ke anaknya. Dia tuba isukan kuring rek init babarengan jeng batur. Abah mah ulah ka mana-mana cicing di bumi, kitu deui nu sejena ulah rek marilu aum kana loba. Dan kege mun kuring boga bagian mah moal dihaku sorangan, tangtu bakal dibagikeun ka kulawarga. Da kitu bae ayeuna mah bah kumaha ngidinana tawah henteu ka kuring. Cek aruji tegas manehna rek milu lantaran ngarasa panasaran. Da teu naon-naon kitu gejung ini. Tapi minta pituduh lah kaki susuganan hasil benang kumanya ji. Hai mohon kumah acara naki. Tebisanya lah ke naki masa bapak aki sorangan geca nyahu kadidude. Aki masa kadarek amanat kadesing aji-aji dina ngajalankan pegawaian. Ulah solo goto jeng ulah wanita ing sakit duwe jang. Oh sumohon-mohon atuh. Tanggos abdi hati-hati. Aruji kurang sugema sabab nu dipenta ka aki rawit lain papatah kitu. Tapi pituduh anu sakira matak nguntungkeun ka manehna sangkaneangan harta bisa hasil tapi teu bisa maksa da memangan sakitu nu diucapkeun ku aki rawit. Nu badami kasapi ku wanci magrib akhirna Bah Sari janjeung anak-anakna tinggal leos ka cai. Ari aki rawit tindit ka kamarna rek reureuh da saat cara pepisan ngan hatena bungangang bakat ku bunga. Tuna heula kaayaan di lembur Ciburial ayeuna kocapkeun si Bahil tea. Sabada menang pancen ti aki rawit manehna teu buru-buru balik ka tempat nyumputna tapi langsung ngajungjung ka lembur waru hayang geura ngajalankeun tugasna. Hari teh pabeberang kira-kira pukul 1 si Bahil geus tepi kana dijungjung lantaran sapeuting jeput teu eureun-eureun. Terus bae leumpang ngajungjung ka lembur waru atuh setengah poe geus tepi balah geus reureuh lila di hiji warung. Manehna nanyakeun Imah Bah Jari jeung Inta kabeneran nu ditanya teh teu boga rasa curiga. Imah Bah Jari dituduhkeun. Sanggeus meunang kayakinan ngeunaan Imah Bah Jari jeung Inta, harita keneh si Bahil amitan bari nganuhunkeun ka tukang warung. Leos init bari ngomong sajeroning hatena. Wah, aing kudu ngayakin geuleula. Rumana Imah si Jari teh? Mun geus ka nyahoan penting kudu balik deui ka dinya. Pikeun ngawurkeun menyan, rasakeun si Jari. Aina modar sia sabab pengawas aki rawit lain labora. Mane bakal modar dihakan siluman. Kitu na teh bari ngagedi gelempang meni tirarat reret jongjon kawas nu taya kasieun. Atuh jalma harita nu papaliwat jeung manehna. Jain boga rasa curiga yena eta teh jalma jahat keur pada ngudag-ngudag. Akhirna si Bahil harita teh para mitra sadaya. Hasilna yakinkeun Imah Bah Jari ngan Bah Jarina teu aya di imah. Lantaran aya kene di perjalanan di nararaga neangan musuh. Sanggeus kanyahoan si Bahil buru-buru init deui. Ningalkeun lembur waru rek ngadaguan peuting. Si Bahil nyumput di kebon karet di dinya mah buni moal aya nu nyahoan. Moal aya nu nganyahoankeun malah mah bisa sare sagarupa. Bari ngareuhkeun kacape jeung awakna nulungseh. Kocapkeun buritna harita panon poe geus surup beulah kulon ngempur cahaya beureum kalangkang sang surya siga nu mileulayankeun ka manusa nu rek dipoekeun. Cahaya layung ngenclong kuning ngamandian gunung jeung pasawahan kabeh robah warna jadi koneng lir emas sinangling. Manuk-manuk recet disarada tongeret reang patemalan gaang jeung jangkrik geus baleger. Dina kaayaan kitu si Bahil geus tatan-tatan rek nyang ka lembur waru malah mah menyan pamahanan aki rawit geus dirieus ngan karingawurkeun bareng jeung nyilesna cahaya layung si Bahil init muru lembur ditabuhan ku reangna sora gaang dijajapkeun ku jangkrik nu teu daek jempe. Liwat duanci isa si Bahil geus aya di pipir Imah Bah Jari emeh ngawurkeun menyan kungsi noong heula ka tengah imah. Bereh nempo pamajikan Bah Jari nuker diuk bari nyepah hareupeunana aya incuna dua keur arulin. Si Bahil ngarasa tenang sabab Bah Jari teu katempo nu hartina teu aya di imah da teu aya sora naon-naon. Beres lah sieuna modar ini si Jari teh. Ieu mah nyanyek diawurkeun ku aing ngarah tereh teurah ka si Jari. Pokna naon manehna datang ka imah geus nyambak malakal baot. Cek hate si Bahil bari terus ngoloyong ka hareup muru-buruan. Bari musiwal ngabijilkeun bungkusan
Bari lempang teh leungeunang ngawur-ngawur menyan meunang arieus. Puguh moal anu nyahoeun lantaran harita teh poek bulan. Ukur kacaangan ku cahaya bentang tapi ka imah bajari amati tepi lantaran kahieuman ku tatangkala nu nguyup. Si Bahye jongjon ngawur-ngawur menyan sanggeus rengse terus ngalios balik hatena sugema. Sabab tugasna rengse kalayan lancar. Tinggal masih inda, ina kene kudu beres. Saeula mun teu bakal geloba gawe ye, musuh-musuh aing moal carem. Rasakeun si inda. Hate si Bahye teu waleh galecok ngancam ka musuhna. Terus leumpang muru ka imah inta kabarengan. Kaparengan teu aya sasaha, malah ronda ge mangsa harita mah. Can laliar masih kene ngarobrol di gardu. Si Bahye laluasa ngajalankeun pagaweanana, akhirna beres terus init ngajungjung ka lembur galumpit rek ngabaruang salia. Para mitra kaum dangu urang nyilang heula nyaritakeun Nyi Marti bojona salia nu aya di galumpit. Harita wanci isa, wanci janari, Nyi Marti keur ngenong di imah bapana. Lantaran di imah eueuh batur da salakina can balik bae. Malah mah teu aya beja-bejana acan kawantu keur neangan si Bahye jeung Bah Jari. Kongkorong hayam sakali Nyi Marti nyaring kahudangkeun ku impian anu kacida gorengna. Atuh basa ngorejat hudang karasa awakna carepel ku kesang tiis. Jajantung ratung tutungulan. Astagfirullahalazim. Aya naon ieu teh meni asa aya dina kanyataan. Kang Salia ngagaleong ka bawa ku caah gede. Kang Salia. Nah di mana tuh akang teh palang siang keur meunang kacilakaan. Ceuk hate Nyi Marti bari terus turun tina ranyang. Malah terus kaluar ka tengah imah. Gek diuk dina korsi ngong deui. Kadenge suara ayam jago kongkorongo. Nanakeun yen geus wanci janari. Hawa karasa tiis mata kaburusan. Mata koream kaluar ti imah tapi teuing naon jadi sababna. Nyi Marti bet inget ka salakina jeung inget ka imahna. Palang siang aya bangsat atawa aya jalma jahat nu rek nyilakakeun ka aing. Mun kieu carana mah aing teh kajin turun ka buruan sarta kudu nempo ka imah bisi aya naon-naon. Jung Nyi Marti nangtung. Memeh kaluar ti imah ngajewang heula simut terus diharudumkeun. Kolotrak ngalaan tulak jurut turun kaburuan memeh init ngahuleng mikir. Tapi putusanana tetep siga tadi rek nempo ka imahna. Tibeulah kidul kadenge sora kokol awi siga na maronda keur ngider. Beulah kulon kadenge hawar-hawar sora bangkong disada. Paselang jeung sora cicir dina tangkanangka. Dialokan ku sora lonok dina areui roay. Kaayaan kitu mata keung jeung lalenyapan kana hati Nyi Marti tapi manehna teu loba pikir terus init ngajugjug ka imah. Barang harita para mitra deukeut ka imahna, Nyi Marti meninga jenghok bakat ku kaget lantaran teu samar teu nyalahan. Di buruan imahna aya nu keur kukulintingan lajag lejeg jiga keur nitenan imah salia. Reg Nyi Marti eureun panon melong ka jalma nu keur leuleumpangan di buruan. Nyi Marti ku Nyi Marti ditelak-telak hayam sidik kana rupana. Barang geus yakin tetela nukung si nipu ka salakina ngaku ngaran Jamri. Masya Allah geun si Bahye tete. Rek naon ka imah aing palang siang rek ngagarong. Cek Nyi Marti bari terus malik semurusuh deg-deg lumpat ka muru ka garduh rona. Maksudna rek menta tulung pikeun newak si Bahye anu memang bener geus tepi ka lembur galumpit sarta rek ngawurkeun menyan baruang. Tapi can kungsi diawurkeun da kalah nitenan ka ayan di Mas Salia nu jempling taya jalmahan. Ngasoh heula.
nyog gagarduh rona manehna teu loba omongan teu puguh. Memeh ditanya gancang nyaritakeun maksudna meni hari weus-weus. Mama, kuring tulungan ka imah aya nu datang sigana mah si Bahil teh garong ti Tegasi meuh. Buru-buru tareang mama, bisi ngabongkar imah kuring atawa bisi kaburu-buru mah kaburu manten. Rona nu kaparengan aya di garduh ngarenyag harita teh aya duaan. Duh keureut teu laloba omong kop kana bedog terus singkil bari kaluar ti garduh siga nu rusuh naker. Nu saurang ngomong bari leumpang. Yeurang tembo Nyai, nasaha nu datang teh bisinya si Bahil? Berarti luan arinit ngajugjug ka imah Nyi Marti. Barang geus tepi harita para mitra sadaya. Rona nu duaan ngaraneg terus muraleng ka si Bahil nu keur ngajanteng di buruan. Harita teh keur ngodok saku ngabijilkeun menyan. Memeh diawurkeun beretak kana tarang aya nu ninggang. Batu segede peureup atuh dibaledog kurang dibaledogkeun ku Rona. Pluk bungkusan menyan murag. Si Bahil ngajengkok ngajenghok bakat ku reuwas jeung nyeri. Eh, tamjado sia saha? Nanaon sia ngabohong aing? Yap ka dieu wani masih urang tarung begala nyawa jeung aing. Si Bahil ngakidir nafsuna asa diheureuyan. Ku musuhna jeung deui kaneueun lain lumayan sabab yakin menyanteh murag mangkaning nu hiji deui mah dina saku jero gabisi murag sedengkeun bagian salia kalaka murag teuing ka mana da poe. Rona nu duaan teu ngajawab kalaka teuing katayap kana bumi kop kana batu beleuwer-beleuwer pamaledong pating pelesat ka si Bahil. Jileng-jileng peledak batu pamaledong teh milepas kana lincar. Si Bahil sosoak ambek setan. Naon sia ha? Bidia siya mau nyala lagi dulu. Tetap tainu nemalan kalah murubut pamaledong ka si Bahil. Pugu si Bahil keheulin maneh terus nyingkahan batu. Bari panon muraleng kana bumi, kanu bumi hayang sidik kanu maledongna. Dina kaayaan kitu Nyi Marti init deui ningalkeun imahna maksud rek ngabejaan tatangana nu pangdeukeutna. Kabeneran di pengkolan, ngatandenge kokol awi nu ditako yakin Rona nu kagiliran ngider ngaliwat kalebah dinya. Gancang ku Nyi Marti dipegat sarta dibejaan yen aya bangsa. Penangbeng duanana muruk ka imah Nyi Marti. Ngadeukeutan ka baturna nu keur maledogan si Bahil. Mun ngabunuh ka mancar kadiku, mana bisa karobaan? Cek Rona nu pangkolotna gancang baladna mencar. Kaki duleun imah jeung kakaleureun imah nu dua deui misah nyumputna. Peleuwer-peleuwer batu beuki loba maledogan ka si Bahil. Ayeuna mah siga hujan ti unggal jurusan. Waduh. Nyaing bet ninggang di sia, tiraku diburuan imah di hujanan batu kawas di walungan. Sia manusana, cek si Bahil ngomong sorangan serepet ngalugas bedong. Rebet lompat kaki dua, nu dimaksud direk narajang kadu ditidul tapi peletak punukna kena ku batu di baledong ti kaler. Si Bahil keheulin terus balik di narajang kanu di kaler. Peletak punukna di baledong kunu ti wetan. Si Bahil bingung tungtung na kukurilingan dirinya nitenan batu nuting belower kana awakna. Si Bahil balucat balicat nyingkahan batu. Dina kaayaan kitu kero aing ngagorowok ti beulah wetan. Sora tarik handaruan mere komano kabaladna sangkan ngepung si Bahil. Kebum ulah lolos oi, maju. Cenah puguh we tumerapna ka si Bahil matak ngegebeng satakar kebek. Sabab teu disangka sacongo buuk yen manehna geus dikepung wakul buaya mangga. Waduh, cilaka aing pada ngepung ring jeuh. Mun kieu carana aing kudu kabur sebelum tetep cicing bakal cilaka. Aing moal kuat ngalayan jelma loba. Jeung deui moal kuat aing. Sanggeus mikir kitu berembang lompat ka beulah wetan. Bari ngabar-ngabar bedong. Lompat teu neulih kana naon-naon, nu penting mah salamet bisa leupas tina kepungan musuh. Bangsat mentong kabur sia da muan sia goblong. Aing mah gero tarik pisan. Di tema kunu sejena nita ngepung kaayaan jadi ribut. Anu lompat bur bermegatan bangsa tapi si Bahil terus kabur. Mun aya nu ngahalangan ditubruk bari disabet ku bedong. Puguh we ngahalangan teh gimir nu ngahalangan teh. Kapaksa munur bari nyalametkeun diri keur pada ngudag bari susurakan. Si Bahil bucat balicat nyingkahan nu ngepung manehanana. Nu ngepung beuki loba lantaran jalma nu sarare. Hapunten anu sarare keneh heting korejat kaganengan. Terus kaluar ti imah milu ngudag bangsa. Tapi si Bahil teu katewak. Malah mah sakilat geus leungit lacakna. Si Bahil pinter pisan kaburna bubuhan geus tuman lompat ti peuting.
basa nu ngepung patin jerowok di jero lemur manehna geus mangpret ningalkeun lemur galumpi. Mapai jalan nu beras na ka lemur Cikarang sabab boga niat rek ka imah Mang Kamin boga maksud nu sarua bakal ngawurkeun menyan pamahanan ti akirawi teang. Bebas aing aing salamat moal katangkep. Ngan tujuan aing moal hasil si Salia moal modar deui. Beuh silakeun mun yeuh. Tangtu musuh aing moal beak tapi aya keneh waktu. Gayeuna sugan ge si Bahil ngomong sorangan bari ngahegak sarta ngagedig leumpang meni rusuh. Kumaha pahibutna urang galumpit teu kacatur? Aina kocapkeun si Bahil geus tepi ka lemur Cikarang. Harita ngahaja datang naburit sabab rek ngawurkeun menyantip bawah peuting. Wanci isa si Bahil can waka kaluar tina panyumputanana. Lantaran toko Mang Kamin katempona muka keneh, malah loba keneh nubalanya si Bahil rada bingungeun bisi jalma teu arinca. Jangkrik jeung gaang meni reang hawati is mata kabulusan angin peuting ngahiliwir nebak kana dang daunan. Ting aroyag jeung disadating kerese. Si Bahil geus taki-taki ka imah Mang Kamin ngan tokona muka keneh. Wah, tau geun aing nu pamungkas ieu kudu hasil. Sabab si Kamin hiji-hiji jalma nu kudu modar ku siluman. Rasakeun si Kamin. Sabab sia geus sulaya tina janji magarkeun rek sosobatan, buktina kalah ngagubruskeun bedul sia. Cek si Bahil bari mureleng ka toko, lila-lila Mang Kamin jeung Biiting ngarasa capek. Tungkungna toko teh tutup reup kaayaan poek lantaran lampu nu ngebrak di jero toko dipariman. Mang Kamin jeung Biiting ngarasup ka imah jep jarempe. Di kadenge naon-naon deui sigana mah sarua capena. Terus sarare ngadeuleuhkeun ka capek. Si Bahil bungaheun terus kaluar tina panyumputanana muruk ka imah Mang Kamin. Bari harita teh para mitra taki-taki jeung waspada bisi aya rona. Rasakeun sia Kamin siapa kalihakan ku siluman. Sabab aing teu rido lamun sia hirup keneh di alam dunya. Bari ngagumburung harta bana hop lebok siluman. Si Kamin ulah disesakeun deureuh. Cik hate si Bahil bari terus modok sakuna ngabijilkeun bungkusan menyan sanggeus dirieus terus diawurkeun. Diburuan didinya mah si Bahil teh teu ngalalawarakeun waktu. Bisi kajadian jiga di imah Salia kaburu datang rona manten. Akhirna pagawean si Bahil rengse. Buruan imah Mang Kamin geus diawuran kumenyan si Bahil malik leumpang namli gancang. Rek balik ka Tegal simeut bari nunggu-nunggu hasilna. Tapi kakarege tepi kana tungtung pager kapakarangan harita teh jeleng habareupeunana aing ngabedega jangkung badag. Anu ngabedega jangkung badag harita jiga manusa. Tapi awakna buluan beungeut na bosongot pikasieuneun matana bolotot cigarek ngareng nerekem ka si Bahil reng si Bahil eureun. Eh. Sia-sia. Teu naon sia ngalan aing bari nage. Hayo sia embong. Cek si Bahil bari mundur salengkah najan ngomongna sugal hatena mah ngariut. Eta makhluk nalukur seuri tapi perbawana mata kaget. Kaayaan ngadak-ngadak robah jadi geuman anjing babaung pating cungungung. Matak paur jeung lalawang rei bulu punuk si Bahil muriding. Lantaran ngarasa sieun jeung keung komo nempon jangkung badag mah. Hatena ngalenyap bakat kureuwas. Samani si jagung. Kaula memang si jagung. Kaula di gunung karuhun. Kaula ngahajat datang megatan maneh. Nugis kumawani ngakanggu si kami. Si kami itu menang diganggu sabab etanu kaula. Baru kumbaneh. Sama nih jaduk. Si Bahil kalah nanya dari si Ganutu percaya kana omongan siluman. Mengaku nasi jangkung di Gunung Karuhun. Nutaya lian iwaki Raja Siluman Gunung Karuhun teh. Manusia bangkawara. Siaka paksa kuaing reti bawa kau Gunung Karuhun. Sabab siages ngaku mawali ngakangu si Kamin. Harita para mitra si jangkung lalengakan.
seri menijikan unikmat, tapi tumerap nakasi wahil matak ngarenyag terus unur-unuran dari si gabari muringis. Eh, naon di teh, tebu-bumbu ting magirik bawa kaula. Kula ngamak kaula madar mati tahan, kali kewe kan unitah na dele. Saha unitah kanyun, ha? Akhirawi di Ciburia, kasih edan unitah na jung itu kan itu. Minta tanggung jawab. Kan betul nyawa naon-naon bari nage. Cek si Bahil bari terus ngabali cek berengbeng lompat meniti babaranting. Tapi hanyakah sukuna najong batu koloyong kedebut labuh nubruk tangka jengkol. Perut nyunguh bari gegerungan rek hudang tekuat. Lantaran inung suku asa coplok sarta tarang asa bejan. Bakat ku nyeri dengar tangkal. Si Bahil ngaharenggung bari nyunguh ingat tanah lila-lila les teingat di bumi alam. Kin tengah peting si Bahil lilir deui karasa awakna tiris ka ibunan tarang bancunur segede nog soang inung sukunya nyautan keneh barang dicabak getihna meni juuh harita teh Paramitra lantaran kukuna coplok si Bahil muringis manehna luak lieuk bisi aya nu manggihan tapi untung teu aya rona nu ngulamprang ka palabahdina si Bahil salamet teu aya nu nangena. Dasar mini keur goreng di lembur galumpit di kebung rona. Ini udang-udang siuman, kurang ajar setan sia. Ngeganggu ka aing mah tak naon mun kareng kasih rawit. Keren sia dibejakeun ku aing mah. Sumong pisan siuman teh najan gagah moal burung beunang sia ku sirawit mah. Saumanehna mah gagah sakti. Si Bahil ngomong sorangan terus nangtung lalaunan. Muringis nahan ka nyeri tapi najan ripuh jeung nyeri ge teu wani cicing di dinya. Bisi kanyahoan manten ku urang Cikarang akhirna maksakeun balik ngajungjung ka Tegal Simeut rek nyumput di tempat cicing. Barang jeung balikna si Bahil tegat ka Tegal Simeut. Harita bahjari ge keur aya di setengahing perjalanan laleumpang jeung Inta Katut Salia. Ngajungjung ka lembur galumpit sabada beak harapan dina raraga neangan musuh.
panon bah jari karasa cepel jeung peurih. Lantaran ampir dua peuting teh sare terus nyider neangan si Bahil. Beurang nganyak serak di leuweung peuting na mapay walungan. Susuganan bisa manggihan si Bahil. Sedengkeun di teanganana geus buru-buru kaditu ka dieu sarta geus dijajapkeun. Geus jag-jag waringkas deui. Sabalikna bah jari jeung anak buahna sabada neangan musuhna awakna ruksak. Baju jeung calana rarabet balas ti kakarai. Kulit raget kakait ku cucuk jeung rang-rang awi. Jaba tanaga lesu harapan penggas sabab si Bahil henteu kapangi. Harita tiluanana keur laleumpang mapay jalan satapa. Mun terus lumampah bakal tepi isuk-isuk kagalumpi. Tapi kulantaran kacida capena bah jari ngajak eureun ka anak buahna kaparengan manggih saung di sisi jalan. Barudak abah teh capek pisan ya tuh jeung tibata nyiksa awak mah. Menyurang reuh di dieu lah kaparengan aya saung ya. Cek bah jari. Emang abang ngiringan weh abdi mah danya capek abdi ge, jawab Inta. Terus harita tingkoloyong ka saung. Sup ka jero kabeneran bareresih da lamun beurang masuk dipake eureun ku nu lalar liwat. Palupuh ge meni harerang bah jari diuk bari tumpang kaki nangeuy gado nanakeun anu susah hate. Ari Inta ngagoler dina palupuh leungeun ngajapatang bangun leuleus. Sedengkeun salia nyarane kana tihang ingetanana kumalayang ka lembur. Di luar ganeng ku sora jangkrik jeung bebence. Di kajauhan kadenge anjing babaung. Kumaha urang teh bana geuning tepi ka kieu nasib teh bah? Narik mulang wae atawa rek terus neangan si Bahil nu gejul? Cek Inta mimiti nyarita tapi tetep bari ngagoler dina palupu suku ngarumai ka handap. Mun bah kumaha teh salajengna bae pamitu kieu bah? Salia milu nanya. Inta oge salia urang teh bener-bener eleh ku si Bahil. Najan lain eleh tarung ngejejeb wae urang dikasebut keok sabab teu bisa nyewak si Bahil. Nu geus karingkus sanyana mah abah teh era jeung wirang. Namun kudu balik deh bari lengoh mah. Tapi hari kaya-ayanana jika ayahnya mah kapaksa weh ulang dia balik kela. Lantaran disini dateng suganya di lembur ayah bejana. Sebab si bayi sok nidar kemana wae jenisak itu bejana dia weh. Kemana tuh bayanan hal langsung ke lembur urang atau ke lembur galumpi tela. Sebab urang teh jadi nidar tepuguh ya. Cek Inta. Nah urang kagak lumpit. Yang sadia sinar ngelamun ayah waktu deh urang ini nyangan si bayi. Kunci sabar sebab naja nepi kairah kita tetap kuabar kita yang antum anda. Mangga tu bah, kitu saya tu. Jep jarum pedoi di luar kadengi angin letik nebak kena daun eri. Seah mata keunjing mata ketir kawan tu ayah di perjalanan jauh ke lembur. Komo karasan aku salia mah puting asa mata keung pisan. Ingetan beki nganteng ke lembur nak beki nyawang ke ayan pemajikan. Anu lila ditinggalkan mangkani ngelai ditinggalkan usaha ya mah ngadon ider-ideran yang anjal mah baragajul. Ayah nama sararewe kenya sing tenang. Buat naon-naon bari noge. Jawab bah jari. San mitah sare ka anak buahna bari manehna ngagoledag dina palupu Inta jeung salia teu nemalan duana namernahkeun maneh ngagoler bari ngalempreh mararasakeun anu lalin suku pareurih sirah rieut bakat ku cape tapi kulantaran tunuh lila-lila mahreup sarare pareureun.
Ngan harita para mitra kabeh kabeurangan. Udang nangkapi heulaan ku Jangjah, ngabenten ku panon poe. Manuk-manuk recet disarada sawareh tingkeleper ngicis-ngicis ke Jangjah. Cai ibu dina tungtung daun tinggarenang tinggurilap katonjo ku panon poe nuka kara meletek. Atuh matak lucu pating karekip lir mutiara. Aduh, kaburangan uang coba panon poe geus moncorong. Teu kaburu salat subuh jeung deuh kamana ka cai teh nya. Salia kaluar ti saung culang cileung nempuan ka aya di dinya tetela teu apal. Wayahna Jang, keun bae kali waca atuh mah da leungeun haja ye. Sareti bae mun nyimat ye, teh teh nyimat ti Allah ieu teh. Urang kudu ditah dimakeun jua ayeuna mah, urang balik. Bisi panas naon teh beurang deui teh. Dingga hayang buru-buru manggil mur. Abang mah buru-buru teu teh hayang dahari teh. Bah jari kaluar ti saung ngajak neruskeun perjalanan. Mohon bah kuringnya gitu lapar ya yang dahar lah tema inta terus harita teh para mitra kuliat bangun ima sora urat muka batek mating tertek disitu beral arimit deh neruskin lelampahan ngajung-jung kagwaga kalugalumpi rek nyimpang hilaka imah salia puguh pikin salia matak bunga sabah bakal tepung jeng anak pamajikanan gajang na carita bah jari jeng balad nages tepikan di jung-jung. Harita kabeneran pisan nyimarti keur ngadaun dina Bang Barung, siga nu bingung barang datang salakina kacida curinghak, kaciri curinghak bakat ku atoh. Sanes dibagiakeun kalayat cat kalacat kiduanana Arungga, geuk dariuk kalayan tenang, nyimarti nganyahoankeun kanu cape manehna teu loba tatanya. Duat nyadiakeun cai enteh malah sakalian jeung lalawuhna, sanes tarapki ka karamilu diuk nyang hareupan ka sema. Nyai, ampura abah. Sabab liar teh latih gitu itu bisa buru-buru murang bebaku nama. Lain teh ingat kena janji dengan kayaannya memaksa. Abah teh cilaka, si Bahil nunggis katewa kabur deh, nganggu beragin mana kawalungan. Tak itu nu jadi sabab-sabab nama. Wayah nawe gila ditinggalkan. Bah jari sasadu menta dihampura, kanji marti dumeh salakina dibawa li latih. Sedengken wih teangan anak teh kabawa. Serius abah. Abdi mah bingang we liwat saking kumulihna bari salamet oge ti kamari abdi ngarep-ngarep ngan lain teu percanten ka abah. Ieu mah aya di masalah sanes da pugu di dieu teh wengi kamari aya kajantan anu kalintang mata kreuasna. Ceuk nyimarti manehna geus teu sabar. Hayang geura ngabejakeun pangalamanana basa tepung jeung si Bahil, pugu bah jari jeung salia riwasin pok saliananya. Aya naon di mah teh mar sasara riwas ting? Nya bagi riwas aya naon nyai? Kieu abah. Barabat nyimarti ngabejakeun lalampahan manehna basa manggihan si Bahil di buruan imahna atuh puguh bah jari meningah huleng asa diheureuyan ku si Bahil. Nah para mitra bener-bener asa dicoogado ku si Bahil nu memang pinter jeung pelit. Tah kitu nu kajantenan di teh abah nu mawi hayang geura ngabejakeun ka abah teh. Nah kumaha apalna kajantenan kitu? Tadi nama asa-asa bisi sana si Bahil tapi yakin tapi saya menipu Kang Salia teh ya. Tetelah si kasobolan si Bahil ini memang ngeroyan ke abah itu deh. Mun gitu caranya kudu dicangkalak deh. Mun benang ulah diberi ampun kudu sinar rengkot cokorna. Bah jari kekerot nahan amarah dengenah ngadenge bejak itu mah. Sabab maneh ngarasa yakin yen anu dicaritakeun ku Nyimarti teh bener-bener si Bahil. Be. Dah sasa dicogado urang teh bae dilelece ku si Bahil. Kumaha mun geus kieu ye? Naon kudu dipilampah ka urang? Inta milumenan panas. Ah, tenang heula mang inta kitu deuk abah, mangga heula ngaleut heula lah singkeng. Geuning ge urang badan deungeun deui. Ceuk salia ciga nu teu ciga nu hariwangeun bisi bah jari jeung inta teu kuat nahan amarah. Nu akhirna poho kana kaayaan teu malire kana kaayaan diri nu geus ripu, bisi kaduru ku seuneu amarah akhirna jadi ribut. Mung hanya kal waktosna kabujeng seeng. Rupina dugi ka dieu heula para mitra sadaya carios nyambung nu judulna hayang beunghar karangan Ki Leksa dina bagian ka-42. Mangga sanes kirang sono para mitra sapunya repegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae permios.